Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Menang 40 kali astagfirullahaladzim. Beedah. Bul kukus kaluhur kanu mayungan, kahandap anu ngamparan, kagigir kanu ngaping, berang jeung peuting, berang jeung peuting. Bul kukus kaluhur kasang rumuhun, kahandap kasang batara. Kabatari Nagaraja, Kabatari Naga Umpi, Kapangeran Bagus Daka, anu bisa nyukruk laut mapas sagara nurus bumi ngapung ngawang-ngawang, Kapangeran Mancur Putih, nulinggi dina mutmunana kaula sejak akhirah saya hatur bakti sangu wangi sapulukaneun. Mugi kasari kabakti katedak katarima pangabakti tiwa acun sareat. Halit cenah nu dibaktikeun, ageng nu disuhunkeun. Singetna ka Ibu Karama, ka Inung anu ngandung Karama nu teu ngayuga, ka Ibu Hawa Karama Adam, ka Gusti, ka Wali, ka Allah, ka Rasulullah, ka dulur kaula nu 4 ka 5 pancer, adulur kaula nu gejam ka 7 pancer, kanini aki anini para jibatin, aki para jibatin anu bisa ngarupakeun, anu bisa ngarekakeun, anu bisa nibangkana kasalahan urang sadaya atanapi rezeki urang. Nada agung nya para pupuh ieu lembur ka karuhun kapungkur anu ngicik ngibur melak nandur karuhun Tanjung. Bilih ka Baduk kukumbungna, bilih ka Dumpang laranganana, nu kagurat, nu kasifat, nu kacekcokan, nu kaeoran keluarga masyarakat di dieu. Nada agung nya para guru lahir guru batin pangersa Raden Kunjung Aradilah nu mantun di Pajajaran, aki dada walet nu ngukus di Pajajaran. Kula ngangkir sanes wanci, kula ngundang sanes mangsa, muga nalungtik ti katabihan nyawang ti kaanggangan. Icu putu bade tandang magelaran, bilih aya nu kakurung ku wawangunan, nu katingker ku papageran, nu katincak ku tatapakan, ka durung nakalisungna kanyiruna bilih ya di patan-patan bumi wa acun, aya kai papuhu-puhu, kaso-kaso pacongo-congo. Nada agung nya para nya kuring pada diajar ngiduh, nya ngiduh ngacarita pantun, ngaguara carita lana, rasa milawang kancana nu hayang dilalakonekeun. Tujuh ka Bandung ka 8 ke di sorang salapan heuleut-heuletan
10 raja bantala ana jelek dibuka kencep manik astagina Lepas kurang laras. unta bepun kapupuy lembur tuh tadi wiji-wiji kula nyangakeun ieu pangbakti. Pangbakti kanu jauh kanu deukeut. Bilih kula salah ucapna, salah caritana teu cocok jeung sanyana. Neda agung nyaparalun, kasakur para karuhun, kasakur para raja, nuka kocapna carita kanu linuhung dimanggung kanu murbawi sesa nu ngawasa ieu alam dunya. Kula nyangakeun bubuka ieu carita baheula cenah acun meh ditueun baheula dongeng didongengkeun deui, carita dicaritakeun deui. Ti aki pindah ka bapa, ti bapa pindah ka anak, ti anak pindah ka incu, kitu jeung kitu tung dugi ka kiwari. Sakapeung carita bisa manjangan, sakapeung bisa mondokan. Disusurup sangkan payus, dipapae sangkan beres, direboy ku basa heureuy, disilepan ku siloka. Paslah jadi carita siap nayaga aya anu bade kaul dina wana ketuk ti luar Wangsit Siliwangi dina wana ketuk ti luar neda agung nyapara